Lain euy, cek kami ge sarua ya teh keur ngejanda. Wah. Heeh, ngajanda. Wah. Aya sasapu teh kunaon eta sapuna teh penek-penek teuing ece mah. Cara seser, cara sesero keur na WC. Kena. Aya si ece boga beas teh ayeuna si Uwa. Mun teu gaduh kasihan ya. Heueuh, meureun engke teh ku abi arek dipenta heula ka ditu ka pamarentah. Sugane dibere meureun. Jujukkeun ka jeung. Heeh, da sarua kami oge teu boga beas, sarua. Ngageol atuh sasapuna tah kieu-kieu. Tong uih ka itu di dieu bertanya. Heeh, di dieu pan. Uih ka itu jeung apa eta nya. Heeh, di dieu jeung si Uwa di dieu. Oh, di dieu jeung abi. Heeh, pan meureunan ieu imah janda ditu, imah janda sarua. Bagus ieu mah, bagus ieu mah, nini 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 nini. ABG keneh atuh atuh kitu mah. Kajeng beasnya. Heuh, ayeuna mah gel-gel heula tah sasapuna kieu, ceu. Digel-gel heula kieu sasapuna. Gusti ni karunya teuing ieu si ece teh meuni sasapuna ge geuning. Syukur karunya mah, syukur. Ai baheula keur ABG na laku teu ece. Geuningan ieu mah ABG oge, ABG keneh oge angger geuningan buncanut di imah. Kena dicanung. Heeh, dicanung si lalakina teh mung usaha ka itu ngahentul we hanapeun tangkal jati ditu. Heuh, cek teh bunuh diri ka itu lah deui. Heeh. Kamari ge eueuh pagawean cenah, eueuh pagawean, heueuh cek teh gawe ka itu cenah, cek batur mah gawe. Da kararesel da keur kumaha geuningan teu boga beas di imah. Da kudu nyatu meureun nya, Oh, kudu nyatu. Kala ngaheuleung ayeuna teh di ditu tuh hanapeun tangkal jati. Arek bunuh diri teh tulus eta teh. Lamun cenah ka dieu atuh. Heeh, cenah ka dieu kamari ge emungeun da keur mulungan daun jati di ditu sarua. Heeh, uah. Heeh. Da geus teu guna da lalaki ge lah de percuma. Bere bajuhan aci kitu ini. Heeh. Nya kajeng. Heeh. Ai ibu misi ece ieu. Batur. Nih nu batur, misi ece ayeuna mah meureunan. Batur. Tah. Cenah anak sih. Maaf, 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 maaf. Ieu teh kumaha wig? Lain, lain wig mah asli. Asli. Heeh, asli. Bagusnya celana film. Heeh. Oh, Ngan kamari teh loba kutuan ya teh di ngan kunaon atuh? Gelang ku tai doma di ditu. Enggak. Eh, mata ketika wig-wig ieu oge. Lain eta bagus eta. Heeh, pirang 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 oh nyata teu gableg ceu di teu gableg. Kamari ge beak ka itu ku salaki. Basa ngibikeunnan atuh. Pan tadi ayeuna ka itu. Aya nini nini kitu tuh boga naon hayang beak nya. Pas tong kacaroge ka dieu ditakeun nini nini kitu nya. Heeh. Ai jepit hayang mung sirkam. Hayang ka dieu. Sirkam heueuh ka dieu. Heuh, aya teu. Aya nang nyentin awi ku abi di ditu. Di mana? Di ditu di imah. Ngan alus tina awi oge. Heeh. Heeh, alus. Eta geuning si Mimi kongkorong na galaledi. Heeh, engke ku abi dikiriman. Oh, kiriman ya. Heeh. Heuh, hegae atuh nya Mi ayeuna nama tanya. Moal uih nya. Nyeta bade ka itu nyusulan heula salaki. Ngahunted wae tuh di ditu hanapeun tangkal jati. Nyanak ku kieu. Teu nyanak nya tabil mapa jalan sawah. Heuh, hayu nya Mi. Muah. Bye bye. Bruh.